Iya. Mending kene boga akun kreatif nayangkeun diri sorangan iya. Daripada boga akun gawe nyerang batur. Pokona mah ulah hilap, like, subscribe and komen. Laras pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu, patepang deui sareng simkuring Mang Anggang. Juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng memparin like-na di tiap episodena. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atanapi nge-share ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh nge-share kanu status WhatsApp-na atanapi kanu grup atanapi karerencangan usanesna supados urang riung mumpulung sasarengan dina ngagegelan pederan dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitranya. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang barandungan heula. Tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Mitra kaum dangu, cul pigeulang leungeun Mbah Bejo dilepaskeun. Leungeun nu dipake nyekel teh ayeuna geus robah jadi mangrupa siku. Hiu, jatuh, nyatok gado. Hiu, gedung, disusul ku leungeun kencak karena nulobros hulu aman. Tapi diteang kitu namah tetela Mbah Bejo kuat oge. Sakitu ditoron teh mehna ukurung ngagigeug. Ngan barang rek dihanca deui mehna rikat ngejat bari kukuringisan. Pang-pang namah pigeulang leungeunna nu masih keneh karasanya nyautan. Motong ngejat sia Bejo. Karena nangtung bari ngatayap lempang lalaunan nyamperkeun ka Mbah Bejo teu beda we ti maung nukeur ngadodoho mangsa. Aduh. Bah Jagur nu tadi kapayahan ngulisik bari humarurung. Aduh. Karena ngareret ku kitu teh mah bisi Bah Jagur ngalakukeun gerakan nu teu disangka-sangka. Hal ieu memang hiji kasempatan nu kacida hadena pikeun Mbah Bejo mah. Temicen tempo ngagentak nyebrut peureup nangenca rek ngahakan beungeut karena nu harita keur ngaliuh. Hiu plos tapi karena cukup awas barang karet bujur panona yen Mbah Bejo ngalakukeun tindakan ngabongohan deui sakilat karena Malik ngabarengan pasangan dewasa medi. Lol peureup Mbah Bejo nyampe rek ngahanca beungeut na dat sekaligus digunting pigeulangna sabrot jabrot jurus kembar geus teu bisa disingkahan deui ku Mbah Bejo. Ngadadak kana dadana sarta waktu Mbah Bejo keur ngagaleong keneh karena nu can ngarasa puas lantaran tadi mehna dibongohan ngagentak ngabelesat dina gerakan manuk besi nyambar arak lauh sarta tanta parah deui beres gerakan cari noktrok ngahanca beuheung Mbah Bejo nu beulah kenca nu bikeun Mbah Bejo mah es tuning katuruk katutu. Hiu jeron aduh sakitu badana nu andi hijang kung badag teh mahina nepi ka ngoceak maratan mega badana ngoleab teu beda we ti kalakai katebak angin. Tah dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu,
cag heula urang tunda kaayaan Bah Jagur jeung Bah Bejo. Ayeuna urang tong heula kaayaan Jaja. Ngaran-ngaran wanyar panganten piraku we make teu moho teu beda we tinu kokomoan. Salilana ngan hayang padeukeut ngan teu kageugeut pageuh lengket masket lir kena kulegeut. Montel nangkel sungkan paanggang sanajan ukur sajengkal. Memang kitu ilaharna nu keur oleng panganten mah. Sok hayang bae paduduaan ulah aya nu ngagimbreung-gimbreung. Saperti kaayaan Jaja jeung Nyi Edah. Kaayaan Jaja jeung Nyi Edah ayeuna teh keur sumedengna beberat sangga. Bubuhan anyar panganten kaharti mun sapopoena teh tara yeuh incah di imahna uluk kutek we di jero enggon. Ku kituna teh mah sasat pepeuyeuman nu dipendem aya tauna. Dinangna nengne bisi diguar batur ayeuna kapareng digelarkeun kalawan moal aya nu ngaharubiru lantaran geus disahkeun ngawungkul pikeun hancenganana. Nya munasabah pisan mun Jaja kena kubabasan mak-mak meuk-meuk. Rajeun mun kaluar ti imah boh kacai atawa ngalayung kaburuan kudu bae rerentetan. Nu kurang ngarasakeun masok nimbulkeun rasa kaluman tapi nu ngaragap angen sorangan mah kabeh-kabeh pada tinggelenyu ngawangun imut boga rasa diguar deui lalakona baheula dina mangsa nincak kabalenyungcu. Malah tekurang-kurang nu saterusna tingkalieus miceun beungeut lain dumeh ngarasa ceuceub atawa cua lain ieu mah ngan saukur kasurung kurasa urui kumetap boga rasa dibibita. Telila ti harita dina hiji mangsa kadenge aya nu uluk salam. Sampurasun. Tupi Jaja aya calik kitu. Di luar kadenge aya nu pupuntenan malah make nyebut nyabit-nyabit Jaja sagala. Aye, sadapa guru geuning. Jaja ngagentak ngagajileng tina bangku tempat sarena. Sanggeus ngabereskeun buukna gap kana kameja, sanggeus dipake kojengkang Jaja keluar tinggona meru kareup. Ari brai teh mukakeun panto bener bae guruna pamurutala nu geus manco hareupeun panto teh jauh ti manehanana. Surya ngajeng jenang tung gigireunana. Aye Pak Guru geuningan. Haturan kumaha damang? Jaja sajroning ngabagiakeun teh teu wudu hatena mah kaget oge. Naha guruna teh bet babarengan jeung Surya? Sasat Surya teh geus jadi musuhna alatan basa tiwasna si bongkok teh. Memang ari jeung manehna mah Surya teh geus lain mangrupa musuh deui. Akurna teh keur basa waktu gumilar jeung pamajid kungsi ngararep di manehanana basa tepung laung jeung pajamian lantaran Bah Jagur nu keur dipaluruhna kabeneran keur teu nyampak. Harita pisan akurna teh pangpangna mah Surya anu ti heula sumolondo menta pangampura boh ka Jaja boh ka Nyi Edah sumawona ka kolot-kolotna. Benang disebutkeun ayeuna teh geus taya gantar kakaitan deui mitra. Cager jalu, kumaha sawangsulna? Pamurtala ngagelenyu, patepung deui jeung murid kakasihna. Aya hibar pangduana, mangga calik atuh Pak Guru. Manilami atuh geuning nyaba teh. Dupi pamajid sareng paum kamarana, teu ngiring. Jaja seterusna ngareret ka Surya selongkorong mehna sesalaman. Mimiti ka pamurtala terus nema ka Surya.
aya-aya geuning geus silih luberkeun ieu teh. Pamurtala ayeuna mah anu ngarasa kaget. Puguh manehna mah geus ngabogaan maksud pikeun ngakurkeun Jaja jeung Surya. Tapi geuning ayeuna kabuktian bet geus akur leuwih ti heula. Asumuhun tos lami da, Pak. Asumuhun tos lami. Surya oge milu mairan bari ngabelehem panonna ngareret ka Jaja. Pamajid sareng Mamang mah ka Garut. Surya neruskeun cacaritanana ngajawab pananya Jaja. Bus pamurtala jeung Surya ka jero, kujengkang Jaja kanggon nyampeurkeun Nyedah. Hega rewosan sakeudeung. Tembong riuk beungeutna Nyedah bangun anu murukus sunu. Ngarasa sungkan kudu nepungan pamurtala teh. Tapi sanajan kitu manehna teu loba pamolah terus bae kaluar nuturkeun salakina anu ngoloyong deui nyampeurkeun pamurtala ka Tut Surya. Pangkeun pun bojo Pak Guru. Jaja ngenalkeun pamajikanana. Rai beungeutna eceuy. Oh, ku tante geus salametan. Pamurtala bari nyerenge. Alhamdulillah parantos Pak Guru. Jaja semoga belehem. Rai beungeutna jadi tambah eceuy, kret ka Surya anu keur manco bari nyerenge. Alah syukur atuh, moga-moga sing lambat lambut. Geus tambah ayeuna mah kawajiban teh Jaja. Dibeung beuratan ku anak deungeun. Pamurtala ngahehe. Solongkrong Nyedah munjungan ka pamurtala, sieun-sieun oge wayahna kana jadi guru salakina. Memang ari panggih mah lain kakara, kapan ti heula oge geus kungsi tepung nyaeta waktu pamurtala mimiti datang bari mawa layona si bongkok. Tapi sanajan kitu ari sieun mah tetep bae teu bisa dibebenyokeun. Ngarasa seber kurupana mun nenjo beungeutna teh sok ngadadak beungeutna sorangan ngadadak ateul geus puguh punduk mah manipating sariak sagala. Mitra kaum dangu. Sanggeus munjungan pamurtala solongkrong deui Nyedah ka Surya teu ngaluarkeun ucap sakecap. Ukur beungeutna bae meni beureum atuh Surya nya kitu keneh manehna mah tetep nyerengeh sarua deui ari beungeutna mah pada beureum. Ku kitu tea mah rasa kaera teu daek leungit ari ras ku kalakuanana baheula. Dipikir-pikir mah bet jadi isin ku diri era ku awak. Boga kalakuan teh beda we ti sarto. Tah Jaja, Nyi Edah nya kitu oge Surya. Pikeun bapak mah lain deui ngarasa bungahna mireungeuh hidup kabeh geus pada-pada akur. Mana kitu oge geus tangtu pada-pada ngalubarkeun sagala kasalahan sawang-sawangan. Memang saanyana mah urang teh teu perlu ngayakeun atawa nimbulkeun pasendatan. Lantaran saanyana mah urang teh pada-pada samaksud satujuan. Pada-pada rek nyeun balitungan jeung Bajagur. Jeuk pamurtala. Asumuhun-sumuhun laras pisan. Jaja mairan. Memang ayeuna teh manehna geus nyaweun yen Surya teh lain anak na Bajagur, malah ceuk pajamian mah lain anakna malah cek pajamian mah punten. Malah cek pajamian mah kapan menang nyulik cenah ngan teu diterangkeun saha nu jadi indung bapana. Enya kitu nu matak perlu urang teh sabilulungan. Mun bisa mah Bajagur teh urang insapkeun sina babalik pikir. Oh mun bisa kitu oge.
nyari tetep merugul masana teteh salah-salah teuing lamun maehna ku urang ditindak nu satimpal jeung kasalahanana. Eh, kajongjoran ngobrol teh. Kamalan ai tuang Rama yang jaja. Pamurutala saterusna nanyakeun panuria dumeh ti tadi teka tempo. Numawi nuju aya kapriogian ka kaler. Rupina mah moal ami oge sorumping. Halo, anya kanya. Lain da, Bapak teh moal lila ieu teh jalu rek terus ka kijamian ieu teh. Har. Engke atuh Pak Guru, piraku atuh nembe oge sumping tos bade jengkar deui. Kawuh pun Bapak teh acan sumping deui. Kula mah atuh di dieu sawengi mah. Jaja monda. Ih, puguh penting pisan ieu teh, Ja. Wayahna we nya. Kan isuk atawa pagetu Bapak ka dieu deui. Ngan ayeuna mah sakalian rek nyekar heula ka panjaratan Ki. Ki Irpai. Almarhum si Bongkok samemeh ieu teh nya. Takada disarengan ku abdi. Jaja setengah nawarkeun diri. Ah, ulah-ulah. Ulah, kan-kan. Nyedah keungeun ditinggalkeun ku Jaja mah. Sanes kitu nyedah. Pamurtala ti dituna mah ngajak ngagonjak. Ah, Bapak mah nyedah ngelius nyumputkeun beungeutna. Jabat tinggal rasa era teh jeung ngarasa seber deui. Sanajan bener Pamurtala teh harita nembongkeun bubuden anu bear hegar, tapi pikeun nyedah mah tetep we mata kukurayun. Gancang sacarita. Geus amitan mah jerat jerut Pamurtala jeung Surya tarurun ti mah Jaja. Nyimpang heula ka pajaratan maksudna rek nempok kuburan Pairpai alias si Bongkok. Dituturkeun ku Jaja jeung Nyedah anu maksudna rek nganterkeun nepi ka jalan jajahan. Mitra sanajan bener geus lawas sasatna geus leungit tina ingetan. Ari gok mah ningali muncugugna taneuh kuburan Pairpai. Teu burung Pamurtala teh ngalas oge. Numatak sedihna teh eta nepi ka ngalaman dikurebkeunana di lembur batur. Oge inget kana sabab musababna. Kapan harita teh keur dibabawa kumanehanana? Komo deui Surya puguh harita teh kapan keur ributan jeung manehanana? Tiwasna Pairpai teh. Asa jroning nyang hareupan taneuh kuburan teh, Surya mah teu kira-kira ngarukna. Malahan Cipanon teu karasa deui nyak celakan, kasurung ku kasedih hatena nu datang dadak-dadakan. Didinya telila puguh mun ngagugu ka hayang mah sanajan nepi ka isuk deui oge moal ngarasa kesel ngan meureun Cipanon moal aya suda-sudana juuh ngeberengan katresna hate lantaran pikeun Pamurtala mah kumireungeuh kuburan Pairpai teh teu wudu matak mulangkeun deui ingetan kana kajadian-kajadian anu geus jauh kaliwat. Pokokna mah dina mangsa ngalaman suka duka babarengan jeung si Bongkok murid kameumeut manehna nungan hiji-hijina samemeh Jaja. Geus nepi ka jalan jajahan nu ngabulungbung ka lembur Nebah Jagur, Jaja jeung Nyi Edah mah terus baralik deui. Atuh Pamurtala jeung Surya kebat lumampahna anjog ka palebah imah Nebah Jagur katempo pantonan nutup. Terus bae ngajug-jug ka imah Jami'an. Kasampak teh Jami'an keur diuk dibaturan ku Karna Katut Ipah. Sanajan harita Jami'an beunang disebutkeun geus cageur kalawan dadak-dadakan, tapi urut panyiksa Bah Jagur mah masih natrat dina beungeutna. Puguh we barang jol mah Karna teh geus goreng bae sangkaanana.
geus goreng sangka anana teh. Ngan untungna Surya gancang ngajelaskeun yen pamurtala teh sanyana mah memang keur neangan Bah Jagur lantaran aya pasualanana anu perlu direngsekeun. Malah waktu natanyakeun si Ruyung Kawung oge keur waktu di Bungbulang sanyana mah harita teh butuh ku katerangan anu ngeunaan dirina Bah Jagur lantaran aya bejana cenah mah manehna di Cikupa kungsi riributan jeung nu katelahna si Ruyung Kawung atuh perkara ngeunaan dirina Jaja Mitra. Memang eta teh muridna mun kabeneran manehna bentrok jeung Ipah atawa jeung pajamihan pisan eta teh tayalian ngan kusabab mangsa eta teh kapan Boh Surya Boh Ipah pada-pada keur aya dina pangaruhna Bah Jagur. Disabit sote soal ieu lantaran Jaja kungsi ngadongengkeun ka pamurtala kalawan disaksian ku Surya yen manehna kungsi ributan jeung Ipah nyaeta keur waktu Jaja maluruh Bah Jagur kabeneran harita teh mentas ributan jeung Surya. Ari dicaritakeun ka Ipah, Ipah teh jol-jol nafsu we ka kajadian patelakna. Ieu pangna dicaritakeun ku Jaja ka pamurtala nyaeta supaya dilongengkeun ka Karna lantaran manehanana kungsi patelak jeung Karna nu jadi marga lantaranana dumeh Karna neren-neren ka Jaja cenah manehanana arek ngalakukeun panghina ka Ipah. Mitra kaum dangu, demi ngadenge panjelasan Surya Boh Karna Boh Ipah atawa pajamihan pisan tiluanana ting haruleng lantaran tetela ayeuna mah karasa yen dina riributan teh dilantarankeun ku salah harti wungkul salah paham. Ipah pang nariributan jeung Jaja dumeh Jaja harita keurna tanyakeun Bah Jagur ari Karna pang tak pangna ngamusuh ka murtala dumeh manehna teh guruna Jaja jadi samata-mata ngan ngabela Ipah jeung dirina sorangan mah taya sangkut paut naon-naon. Kukituna jelas memang lawan-lawan maranehanana teh sanyana mah ngan Bah Jagur saurang. Atuh pikeun Karna pribadi memang Bah Jagur teh geus dianggap musuhna malah Surya pisan anu kungsi dikukut ku Bah Jagur sasat ayeuna mah geus mangrupa jadi lawana. Mikir kadinya Ipah jadi silih reret jeung Karna reret nu ngandung harti yen maranehanana teh sanyana mah aya di pihak-pihak anu kaliru. Kukituna kalawan terega grumega deui Karna nyolongkrong ka pamurtala bari dibarengan ku sora anu pegat-pegat sanduk-sanduk menta dihampura. Ka Surya nya kitu keneh Karna teu asa-asa ngasongkeun leungeuna. Surya mah geus puguh deui lantaran manehanana geus nyeun dosa. Boh Karna, boh ka Ipah. Maksud teh boh ka Karna, boh ka Ipah. Surya teh nyeun dosana. Atuh dina patarema leungeun teh teu wudu make dibarengan ku cimata nu nyakcelakan bekating ku bungah-bungahna. Ipah tetinggaleun atuh nurutan Karna. Sungsong sasalaman jeung pamurtala katut Surya. Nu memang geus diakulanceukna. Ngan pajamian nu pepit nu teu pipiluan teh. Ngan pajamian nu teu pipiluan teh tapi sanajan manehna teu bisa nyaksian ari pangdengena mah kacida seukeutna.
manehna geus bisa nganyahuankeun yen karena ipah katut pamurtala sarta surya kabeh-kabeh keur silih hampuraan. Atuh geus kitu mah kumanehna karasa aya nu nyolongkrong. Geus kitu mah kamanehna teh karasa aya nu nyolongkrong si horeng pamurtala ngasongkeun leungeuna. Haturan, urang kandang wasi. Damang, pamurtala. Pajamian bari ngarawu leungeun pamurtala. Oh, berkah. Berkah, kumaha sawangsul lagi jamian. Ah, pamurtala, sanajan cager oge kieu we geuningan kaula mah. Pajamian bari kucap kiceup. Sanajan panon lahir mah memang tawas, tapi mata hatena mah geus bisa nembus karena kejadian-kejadian nu baheula kungsi kalakon. Bereh bae kacipta adeg pagadegna pamurtala, beungeutna garicu darekok panuna ngagenclang herang taya bobodasna. Sedengkeun buukna panjang ririaban, mun keur patelak teh sok ngaluarkeun sora ngawik-wik matak santer nu gadengekeun. Mitra kaum dang. Bah Jagur jeung Bah Bejo dielehkeun nu ngadua kalian ku Karna. Harita oge terus bae arindit ka Banten, ari Bah Bejo mah memang maksudna oge mulang ka padumukanana. Sedang Bah Jagur mah sejak nyingkah we ti ujung kulon lantaran hirup di lemburna oge ayeuna mah geus tangtu ngarasa sereg lantaran siungna geus dicoplokeun ku Karna. Hal ieu teh moal-moal bisa ngadatangkeun pangaruh oge kana dirina. Mangka-mangka manehna teh teu dipikaresep ku tatangga-tatanggana lantaran luhur teuing pamakanan. Boga rasa ieu aing jago. Mitra kaum dangu demi Bah Bejo. Teu heran lamun tatu-tatuna teh matak ebreh dina beungeutna. Komo beuheungna nu di deuwol, tapak gerakan sarada dinoktrok, malah masih keneh ngaluarkeun getih ngalembereh terus-terusan. Puguh we pikeun batur salembur mah geus matak nimbulkeun kakaget. Leuwih-leuwih pikeun Bah Jamrong nyaeta lanceukna Bah Bejo. Manehna tetelepek natanyakeun. Tadi nama rek disumput salindungkeun lantaran ngarasa era dumeh manehna diragrag genteh sasat ku budak satepak. Tapi dipikir deui memang perlu dicaritakeun kanu jadi lanceuk. Susuganan bae bisa dipangmaleskeun ka nyerina. Malah mun diingetkeun mah tingkat pangabisa nu jadi lanceuk teh estuning hese neangan babandinganana. Di Banten mah mitra, di Banten mah dina mangsa harita, Bah Jamrong teh kaitung saehuna. Disebut Jamrong sote dumeh beungeutna bala, dua leungeuna nya kitu keneh pinuh ku bulu kandel, atuh bulu-bulu oge manirabok nutupan dadana anu sembada. Kalawan teu didingding kelir deui derek-dek bae ku Bah Bejo dicaritakeun satara basna, malah bari diimplik-implikan sarta ditambahan tangtuna oge. Malah nu jadi lawana teh make nangtang-nangtang ka sakabeh jawara Banten sagala kitu. Nya lumayan Bah Jamrong teh lain deui ngahayapna. Sasat diduruk ku carita nu jadi adi nu sama sekali nyimpang tina kanyataan. Tapi sanajan teu dibumbuan kitu oge geus tangtu Bah Jamrong teh bakal naik getihna. Ngaran-ngaran adi sorangan aya nu mahala atuh. Piraku we teu kageuing hatena pikeun mangmaleskeun ka nyeri nu jadi adi. Bener dia Bejo. Bener dia Bejo. Kitu cacaritana bener. Bah Jamrong meni nyerang-nyerang we nanyana teh. Bener kakak.
benar. Jeng tahun kami gak bohong karena kakak. Pikun kami mah tenanawan kakak. Jeng kami mah geus eleh iyo. Ngan pugu nu mantak nyeri nage. Ho, kumake mamawa kanu teu boga dosa. Mamawa daging cager jeung paribasana. Kitu tah kakak. Ho, make nang tangan sagala kanu sejen kepanan. Bah Bejo terus menasan hate Bah Jamrong. Eh, sabar teuing kanu sejen bah. Tapi nanya kejadian ke diri dia Bejo. Kapan ya sarua bae jeung dicakul aing. Bah Jamrong bari ngagidir tanda hatena geus bener-bener kalimpudan ku amarahna. Panonna mani pepelendelikan, bulu-buluna ngadadak meruiding teu beda we ti bulu landak keur carengkat. Ya bohong, eta kunang tang nang tang jago na sagala kakak. Atuh sadoi kapanan lamun lain ditujukeun ka kakak mah nya. Oh kapan ya guys, ada balon di urang dia manu pang jago na di Banten panengan kakak doang. Oh Bah Jamrong sorangan pan. Kawan-kawan, ini benar malak tak gan kada aing Bejo. Tapi benar ya, balik lalang tangan kada aing ha. Benar kakak benar, atuh jeung naon kami kudu ngabohong ka kakak sagala. Kan dalakan baik aing sagala da Bejo. Ha? Sahagalala Bah Jamrong nanyakeun ngaran pohon deui meureun si Karna kakak. Halah awas ya Anggang, moal teu teuk-teuk beung dia ku aing Anggang. Sanes Anggang, Anggang mah Mang Anggang atuh dalang dongeng di channel YouTube dongeng Sunda Mang Anggang eta mah kakak. Lain-lain Mang Anggang kakak. Saha kitu. Ulah dibawa-bawa Mang Anggang karunya. Ngadongeun lagi eueuh nu nyabar-nyabar acan. Anu ngalaikna jeung nu komentarna oge ngan eta-eta bae teu nambahan. Nu nontonna loba tapi eueuh nu karomen atuh padahal mere-mere laik jeung komentarnya teu nyawer ge. Mes semangat bae kitu ka Mang Anggang nya kakanya. Tahun ini jadi pemawa Mang Anggang kini terang. Cagur! Wah, oh. Tadi saya ada dengan Aing Mang Anggang. Lain-lain Anggang. Iya mah, karena kakak, karena. Tunggu kasih liwang, kakak. Jangan naon ke setoran gitu Aing mah. Hehehe, saliwang. Lain sore. Ada tekanannya mah kumaha. Gon baik kon dulu kon baik dia karena awas dia ulah tenang teing dia ya dulu kon enggak rasakan baik ku dia tungguan karena tungguan aing Jamrong tiwan tentek ada tangan ka dia. Bah Jamrong beri jalang jeleng kumis sentang sangadulang surup payus kana dangdanan awak jangkung badag simbar dada pinuh kubulu. Dia Bejo, bisa kene lempang tadi dia Bejo. Bah Jamrong akhirna ngesongkeun pananya ka adina. Kunaon kitu kakak? Tuduhkeun di mana tempatna? Kami doang kakak. Kami doang sorangan nuduhkeunana. Bareng jeung Ki Jagur kunaon ari di hayang aya batur mah. Oh kakak, rekira kakak. Kiwari ulah diengkekeun deui kunaon? Sanggup. Atuh sanggup, sanggup hayu. Sanggup. Ya geus, burungan geus siap-siap ti kiwari, siap-siap hayu bareng jeung kami mangkat kiwari. Mitra kaum dangu. Ngaran-ngaran nu gede ambak kitu atuh. Katambah sarta ku pangabisa. Tetalangke deui harita keneh oge Bah Jamrong terus indit ninggalkeun lemburna kalawan dianter ku Bah Bejo jeung Bah Jagur maksud rek ngajorag karena di ujung kulon. Thank you.
mitra kaum dangu setia dongeng Mang Anggang nunuju ngadangukeun Mang Anggang ngadongeng kurang teraskeun. Mun Bah Jamrong masih keneh di perjalanan atuh karena mah geus riung mung pulung sapara kanca di ujung kulon sarta temantra-mantra yen bakal aya nu ngajorag. Gumilar pamajid sarta Ki Mursid Katut Widarma mah harita teh geus nerepi ka Garut. Kuncung-kuncung teh terus bae ka Kampung Gadow nuturkeun Aki Mursid. Henteu nyelang heula ka Cicapar lantaran geus hayang nyaho kumaha jujutanana Wijana. Sadatangna ka imah Pasuta, kabeneranana teh kabeh oge keur nyarampak. Kawasna bae aya anu panggiakna teh Umi, mani gerecek mapageun kanu jadi Aki. Komo dabari mirengeuh Widarma deui jajaka ade rupa anu geus jadi bebende pamepes hate nu jadi kaget teh pedah lanceukna teu bareng milu tapi gancang ku Aki Mursid diterangkeun yen karena mah keur aya kaperluanana ka ujung kulon. Brak sarerea ngariung di tengah imah Pasuta rada kaget oge dumeh nu jadi bapakna dina datangna sakali ieu mah bangun anu daria naker. Malah bari jeung mamawa batur sagala kawas aya hiji hal anu kacida pentingna. Kieu Suta. Pangna ayeuna Abah datang teh ka dieu. Nya eta aya hal-hal anu perlu disawalakeun jeung maneh. Abah teh kasumpingan ieu-ieu pamajid sareng Jang Gumilar. Ti Cicapar tongkoh Abah. Pasuta megat kalimah. Enya ngahaja ngadatangan Abah ka Bumbulang. Ih na tebih teuing geuning Abah, menawi aya perkawis penting gitu. Pasuta teu kira-kira kagetna. Enya ke dengekeun heula atuh. Aki Mursid kawas nurak keheul dumeh Pasuta ngan nyala-nyala bae. Oh mohon mangga atuh Abah. Pasuta rada ngabajing leutik dumeh diweweleh ku bapaana. Kieu ieu teh Suta? Tak ieu teh ieu Jang Gumilar ti Cicapar. Baheula kira-kira aya 12 taun ka tukang. Putrana teh lalaki. Kira-kira umur 7 tahun. Geus leungit lantaran diculik ku Bah Jagur di ujung kulon. Gancangna carita mah kamari ieu teh Jang Uum kabeneran bantrok jeung Bah Jagur. Tah, dina patepung laungna Bah Jagur teh nyebutkeun majar cenah budak nu diculikna teh direbut ku Abah waktu manehna rek kaluar pisan ti lembur ieu. Lembur Gadow. Ari Abah saya nyahuh kungsi galungan jeung manehna serta bener budakna ku Abah kungsi direbut lantaran Abah harita boga sangkaan yen budak nu dibawa teh lain anakna atawa incuna. Lantaran harita budak teh ku manehna ngadon dipake panggebug. Tah kitu Suta. Jadi Abah teh ngarasa bingung oge. Kapan eta budak nu ku Abah direbut teh taya lian ti sinana. Anak maneh pituinnya tanah incu Abah. Ari Jang Uum ye keukeuh. Keukeuh nyangka yen eta budak teh putrana. Saluyu jeung katerangan ti Bah Jagur. Mitra kaum dangu Aki Mursid regeureun nyaritana sarta sangkaanana tangtu anakna teh bakal ngabantah kana sangkaanana Gumilar. Tapi teu kira-kira Aki Mursid kagetna lantaran Pasuta teh kalah ngaruh mitra. Ret deui ka Maeroh minantuna Aki Mursid teh ngareret ka Maeroh katempona teh kalah ngaluarkeun cipanon. Kumaha Suta?
geuning kalah ka ngaharup. Aki Mursid nyarita deui binarung rasa kaget anu pohara. Nyah pasuka cengkat, tembong cipanuna ngagerendang. Red kaki Mursid, red kagumilar. Tuluy ngararet ka pamajikanna nu geus mimiti nyegruk ceurik lantaran ieu teh hiji totonden yen manehna bakal kaleungitan karna. Carioskeun we sabalakana abahna. Datos tamaha urang. Maeroh meresaran ka salakina lantaran kumanehna geus kajudi yen sareretan pasuta teh ngandung pamenta. Kudu kumaha atuh nerangkeunana dina ieu urusan? Mitra diterangkeun sabalakana geus tangtu bakal kaleungitan anak lalakina. Disumput salindungkeun sasatna geus nyeun dosa kapabada kaula. Kitu anggapan Mae Roharita anu matak pok bae nyarita ka salakina yen kudu terus terang. Abah, pasuta mimiti nyarita kitu oge sorana lalaunan nager bangun nuges taya tangan pangawasa. Memang leres si si nana teh sanes si karna anu saleresna. Kumaha suta? Aki Mursid diserik nangoreja tebeda wetinu diserik kalajengking. Gumilar atunya kitu keneh sakitu keur anteng ngadengekeun sanajan bari jeung hate ratug di barung trung mula nu cacarita ngadadak meni ngajlok tina pangdiukanana ngadeukeutan pasuta meh bae pamaji dirumpak lantaran kakagetna leuwih-leuwih ti Aki Mursid. Ah, kumaha mamang? Laras kukupingang teh. Ah, pun karena saya budak kaula. Gumilar bari sorana ngegeter teu kuat nahan emosi kabungah nu ngagentak datangna. Abah, nya kitu deui Jang Uung. Rupina perkawis ieu teh teu tiasa disumpul salindungkeun deui. Geura mangga urang padar tingawitan supados janten jentre sadayana. Margi ari nyebutkeun yen sinana teh leres putrana Jang Uung mah teu acan tiasa ditangtoskeun. Nyanya empek atuh terangkeun sacara welna supaya jadi terang ka sararea. Suta, Aki Mursid mairan. Kapungkur teh, kinten-kinten aya 18 taun anu kalangkung. Pasuta mimiti ngadongengkeun lalampahanna baheula. Harita teh abdi mantas ngecerik di situ bagendi. Nuju bade mereskeun parahu ngadadak nguping budak ceurik. Ari breh teh tetela budak lalaki keur gegerewekan digandong ku hiji lalaki nu leungeunah kengkong. Kumargi abdi yakin yen eta budak teh sanes anakna atanapi incuna. Enggal nama ku abdi diudag. Cohagna mah budak teh dipenta. Anu antukna abdi sareng eta jalmi teh galungan. Untungna kabujeng darongkap barudak ti lembur atuh manehna ngejat sarta kaleresan budak teh ku abdi harita tos tiasa karebut. Namung wengina manehna teh datang deui maksudna mah rek nyokot deui budak. Malah bari sareng ngahuru lembur sagala harita teh. Tah, nuju riweuh-riweuh teh manehna tos hasil lebet ka dieu, kalebet ka bumi. Lebet ka bumi na atuh ari gerewak teh anu dibantun teh sinana. Rupina pahili nyokot magi gedena sami pisan. Tekung silami manehna datang deui nya kinten-kinten tos selang aya sataunna
waktu harita manehna nuju di kerepuk kalawan teka titen manehna ngebelesat mabur sing horeng bari ngebantun dari budak anu kepungkur diculik teh anu ku abdi tos dijieun anak pituin minangka gegentosna sinana nu kepungkur diculik ku manehana jalaran pahili nyokot. Mun saenyana harita teh geuning sumping Abah bari mangku sinana nu cikeneh diculik tah kitu Abah anu saleresna mah janten budak nu harita ku Abah disebut ti eta direbut maksud teh janten budak anu harita ku Abah direbut ti eta jalmi teh sane sinana nu asli Abah margi sinana asli mah kapukur oge tos diculik ku manehanana. Duka ayeuna aya keneh atawa pitos teh aya duka abdi teterak. Anak kitu mah sinana nu ayeuna teh lain incu Abah pituin atuh. Aki Mursid bari cari nakdak. Leres Abah, leres. Ngaranana mah tetep karena nya eta geugeutos nu teu aya Abah. Pasuta oge nyaritana bari ngageuri. Anak itu mah leres karena teh wijana pun anak. Gumilar ngadadak hese nakra nyaritana kasurungku kabungah anu pohara gening anak nu taun-taun ngalengi teh ayeuna bisa kapanggih deui. Tetela telepat teuing ari kitu jalanna mah. Nuhun Gusti katampi rahmat ti Gusti teh. Pamajid saterusna ngadoa ngebrehkeun kabungah leuwih-leuwih mun diingetkeun karna teh estuning hiji jajaka pilih tadi. Sumuhun mung pun anak we nu lapur teh pun anak. Sora Pasuta mani les-lesan hampir teka denge. Dupi Surya kapan jujutan Bah Jagur? Cenah paena oge kenging nyulik deui. Gumilar curing hak bari ngareret ka Pamajid. Aye, leres, buah-buah. Buah-buah. Pamajid ngareret kaki Mursid. Surya teh saha? Aki Mursid molohok. Surya teh urang ujung kulon. Pak Mursid, ngawitan nama manehna oge nyangka anak pituina Bah Jagur. Namung lami-lami kabuka oge yang manehna oge saleres nama kenging nyulik. Waktos kamari ieu kantos sasarengan ka Bumbulang, tapi ayeuna mah nuju mios ka ujung kulon sareng Pamurtala. Nya eta bade markas Bah Jagur sena naroskeun sah indung bapa nu saleresna. Gumilar mere panjelasan. Tah, mugi bae atuh Gusti. Mugi bae manehna teh pun anak. Tacana naon Pasuta geus ngarasa bunga. Ayeuna mah kieu bae atuh Suta. Kieu. Isukan sarerea urang ka ujung kulon sakalian maneh milu supaya leuwih tetela sugan we atuh naon anu dicarioskeun ku Janguum teh henteu nyalahan. Aki Mursid mere bongbolongan ka Pasuta. Sumuhun kitu we atuh Bah. Pasuta bari rutret ka sakur nu ngariung. Ti ditu nama menta kasaluyuan meureun pangpang nama ti Gumilar. Laras, mending oge sarang ka ujung kulon. Mugi bae. Maksudnya mugi bae atulah dugi ka mencog. Namung ceker tengkaula mah ieu teh moal lepat mah. Moal pun Surya teh putra emang. Gumilar gagedean hate Pasuta. Mugi we atuh. Mugi. Moal nya ari putra Janguum tiasa kapendak deui ari puna anak teh teras ngareles. Pasuta ayeuna mah geus bener-bener kahibur hatena. Mitra kaum dangu geus karuhan kitu mah duduk perkara anak mitra. Gumilar ketut Pamajid pamitan ka Aki Mursid jeung ka Pasuta yen rek nyelang heula ka Cicapar. Isuk cenah subuh-subuh keneh naker tangtu bakal disampeur pikeun neruskeun lampahan ka ujung kulon. Nu tinggal kabeh oge eueuh nu teu ting haruleng leuwih-leuwih Mirah jeung Umi. Nuti barang purung oge nu ngadarongeng pada milu nyaksian teu kira-kira ngarasa helok jeung kagetna. Horeng si mana horeng karena anu ayeuna teh geuning kanyataanana mah lain lanceukna pribadi. Da karena nu asli mah aya nu nyulik
anu sama sekali maranehanana mah teu aringeteun meus-meus acan. Lantaran kajadianana teh keur waktu maranehanana leutik keneh pisan. Ku kitu teh mah boh wijana nu ayeuna ngagunakeun ngaran Karna. Boh Karna asli nu ayeuna ngaranna Surya. Kapan harita teh kakarak umur 7 tahun. Tapi maranehanana sama sekali taringeteun kana naon-naon kajadian nu kaalaman ku maranehanana waktu keur budak. Gumilar jeung pamajid anu ayeuna keur ngagaredig muruk ka cicapar. Teu wudu duanana oge bubudena mani marah mai lantaran gegedena mah geus bisa dipastikeun kalawan teu ham-ham yen Karna teh wijana. Leuwih-leuwih gumilar sajroning leumpang teh alewoh bae ngadongengkeun kahebatanana Karna. Teu sangka cenah keur ukuran budak ngora mah geus cukup ngamilik pangabisa anu tingkatanana geus luhur oge. Manehna pribadi kamari ieu teh ngalakon padungdung jeung manehanana kapan kurang-kurangna mah meh-mehan teu kuat. Ku kitu teh mah Jang Uup, teu manuk teu bebenyit, anak celeng uyah mah tetes kana suhunan. Kaluhur maksud teh Jang Uup, kaluhur. Pamajid ngahehe mitra bari ngaret ka Gumilar. Tara-tara oge heureuy bet harita mangadon ngabodor sagala. Nya saking ku bungah meureun. Mung saha nu ngawarana nya, Pa? Nya moal ku saha deui Jang Uum, meureun ku pamursid Jang Uum. Eta geuning cariyosana tadi, kapan Bah Jagur oge ngalakon kasoran ku manehna kasoran? Sumuhunya. Eta abdi mah kaget ku kakuatan dan palengeuna. Karasana teh abdi teh, karasana teh muni asa kacarak pisan daya tamah mani asa digegep ku besi seket weh. Moal lepat Jang Uum, moal lepat. Gering pamur tala oge duke kanyeng len kulit lengan apat. Memang laras hebat Jang Karna teh. Jang Jana teh. Jang Jana nya cek pangrasa bapak asa can aya ilmu sama dia kitu teh di urang mah. Bari waos bapak mah sanes pangwarah pamursid eta mah Jang Uum tanggal sanes ilmu nu nyebar di urang eta mah pasti ilmu luar, pasti ilmu luar. Pamajid ngayakinkeun. Mitra dipake ngobrol mah teu karasa kacape leumpang teh. Nyao-nyao geus anjog ka Wanaraja. Tidinya celak kana dokar nepi ka Cihuni. Tah aya urang Cihuni di dieu. Disambung deui ku dokar nu kanangkap bae. Nyimpang heula ka Pasmita kabeneran Nyi Arum tacan ka Cicapar deui ngan Ganjar jeung Agus tempo-tempo sok ngadon sarare di Cicapar. Tapi harita mah keur ngumpul kabeh. Sari mah barang ngeningali Gumilar ngarong heap teh manite sirikna ngarontok bekatingku sono.
Kukitu teamah najan bener maeh nages ninca ka dewasa onggo oge puguh kacida rondelna kanu jadi bapak teh ongkoh eta meureun pedah pangrasa namah anak nunggal pantes mun ogona teh. Maesi nupang helana nanya sanggeus gumilar jeung pamajid Dariuk di tengah imah. Alhamdulillah mak, temu majir, hese capek teh geuning teu gaplah. Sanes kalembang deui ieu mah mak. Gumilar bari ngareret ka Nyi Arum, Nuriuk beungeutna bangun nugeus teu sabar. Kapendak kitu Kang, si Ujang teh geuning teu sakandaran dicandak ka dieu. Nyi Arum bener-bener geus teu sabar. Kapandak yom, alhamdulillah, geus gede. Tacan wah kabisa dibawa lantaran manehna teh keur indit-inditan. Gumilar bari ngarenyu naan imutna. Nyeritana diayai-ayai pisan kawas nu asa-asa. Padahal mah ti corona ngadadak ngarasa seuseut akibat kebek ku kabunga. Nanya eta teh Uum, geus kapanggih. Maesih ayeuna mah nu teu sabar. Mohon mah tos kapendak mah mung ayeuna mah nuju di ujung kulon ka abdi canyaun yen bapana margi ieu teh nembe katerangan ti nu ngukutna ti pasuta urang lembur gadong har geuning eta meunang kataranganna mah ti nu deetna keur geuning pasmita ngariuk kaget sumuhun abah namung ngawitan mendak kataranganna mah waktos abdi anjong ka Bumbulang margi bah jagur teh nuju aya di dinya nya pendak di jalan manehna nerangkeun yen si Ujang teh cenah kapungkur oge aya nu ngarawut ku pamursid nu calikna di Bumbulang nya ku abdi dibujeng namung pamursid mah keukeuh yen si Ujang teh incuna putra pasuta ti lembur gadong kumargi ngaraos panasaran teras bae dibujeng ka gadong terus kumaha kumagi ngaraos panasaran akhirna mah ngagorehel yang laras nu kantos direbut ku pamursid teh si Ujang tah syukur geuning ceuk pasmita bungaheun mali abah kumaha kumaha upami diemut nu langkung paos mah kanggo napakuranana ka kawasa pangeran nya laras agungna napakuran teh ka Gusti Allah kitu tak kirang-kirang mah matak helok upami ngemutan naon kersana mantena geura we saporto si Ujang kapan langkung tipayun kantos ditepungkeun sareng sari malih sareng pamaji sanes kanten nyaeta waktos kadongdon para menak sukan-sukan di situ bagendit teh gumilar dina namatkeun kataranganna teh bari ngareret ka pamaji tajan abah sari mah tajan tepang sareng Kang Jana aslina teh nya aki nya tajan sari gancang nempas bari ngareret deui ka pamaji Red di Agus tidak itu nama supaya ngehehken lantaran kapan waktu lalajo kasih tu bagian di teh babarengan jeng pamajid ketut Agus nyatahang tu mual ngerasa sarima lantaran pugu itu ioge pada tuahu gerak eku abah orang dongeng kenti mimiti derak dak baik gumilar diterangken ditetak tayanu kaliwat diwincik wiji diwiji wiji dipedar dibenjer biaske didongengkeun nepi ka bubuk leutikna sangkan kahartieun kunu ngadengekeunana ti mimiti indit nepi ka anjog deui kanang kapait mitra nya teu wudu kabeh oge eueuh nu teu pating poloho komo sari mah jeung Agus lantaran kapan maranehanana mah geus leuwih ti wawuh jeung nu ngaran Karna teh leuwih-leuwih sari mitra sajabana ti geus wawuh teh malah kungsi mecak pangabisana sagala komo ari ras kana dirina hayoh make boga pikir kadua leutik sagala ari sing horeng teh lamun seuk kanyahoan ku indung bapana kada teuing matak era paradana ngalakon bogoh kalanceuk sorangan. Dadah kasari katampi pangbakti di sawah
Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios.